ayah ti Allah. Kiwari urang sadayana terangin koperasi di lembur teh penting pisan pikeun ngaronjateun kahirupan masyarakat, khususna dina ngatur keuangan sareng usaha leutik. Lantaran eta, kami hoyong ngabantosan ibu-ibu sadayana supados langkung ngartos kumaha carana nyatet keuangan dina koperasi, sangkan usaha urang tiasa langkung maju, beresih, sareng amanah. Di modul ieu, ibu-ibu bakal diajarkeun hal-hal dasar dina pembukuan. Pembukuan teh sabenernya eta cara nyatet pemasukan sareng pengeluaran uang. Sangkan ibu-ibu terang sabaraha uang anu asup, sabaraha anu kaluar, sareng sabaraha untung atau rugi anu diperoleh koperasi. Pembukuan ieu penting pisan, Bu. Ku aya catetan anu jelas, urang bisa nyaho sabaraha modal anu dipibanda. Nyaho kamana wae uang koperasi dipake. Ngajaga keuangan koperasi tetap beresih sareng transparan, ngaronjatkeun kepercayaan anggota koperasi. Modul ieu bakal ngabimbing ibu-ibu lengkah demi lengkah ti mimiti nyatet pemasukan, nyatet pengeluaran, nepi ka ngalakukeun perhitungan sederhana di Excel. Kami nyusun materi ieu ku cara anu sederhana tur gampang dipikaharti ku ibu-ibu sadayana, sangkan tiasa langsung dipraktekkeun dina nyatet keuangan koperasi. Kami miharep modul ieu tiasa ngabantosan ibu-ibu dina ngalakukeun pembukuan, sangkan koperasi urang di lembur tiasa langkung maju sareng mangpaat kanggo sadayana. Hatu visi misi program pembangunan koperasi desa sarang pembukuan koperasi. Visi koperasi desa. Visi koperasi desa nyaeteun koperasi anu mandiri, maju, sarang ngabantu kesejahteraan masyarakat desa, khususna pikeun ibu-ibu sarang anggota koperasi. Koperasi desa dihadapkeun janten tempat di mana para anggotana bisa ngatur keuangan secara bener, usaha tiasa berkembang, sarang sadaya anggota koperasi ngarasa manfaatna. Misi koperasi desa. 1. Ngadegkeun koperasi anu bisa ngaronjatkeun ekonomi masyarakat desa. 2. Nyayugikeun fasilitas pikeun anggota koperasi dina bentuk pinjaman modal usaha anu gampang. 3. Ngajarkeun anggota koperasi supaya bisa nyatet pembukuan kalayan bener supaya koperasi tetap sehat. 4. Ngadorong anggota koperasi pikeun usaha barang anu produktif sareng nguntungkeun. Ngawujudkeun koperasi anu transparan jeung akuntabel supaya anggota percanten. Program pembangunan koperasi desa. 1. Pelatihan pembukuan. Koperasi bakal ngalaksanakeun pelatihan rutin pikeun ngajarkeun anggota koperasi, utamina ibu-ibu, cara nyatet pembukuan anu sederhana. Ieu supaya koperasi tetap teratur, jelas, jeung gampang dipikaharti. 2. Pemberian modal usaha. Koperasi bakal nyayogikeun pinjaman modal usaha anu gampang pikeun anggota anu boga usaha leutik. Pinjaman ieu bisa dipake pikeun nambahkeun modal usaha supaya bisa nguntungkeun. 3. Pemasaran produk anggota. Program pikeun bantuan anggota koperasi supaya produkna bisa dipasarkan ke luar desa. Ieu bakal nguntungkeun anggota koperasi pikeun ningkatkeun pendapatan. 4. Pengelolaan keuangan koperasi. Koperasi bakal nerapkeun sistem pengelolaan keuangan anu jelas jeung teratur. Hal ieu pikeun ngajaga supaya koperasi teu ngalaman masalah finansial sarta tetap berkembang. 5. Pemberdayaan anggota koperasi. Koperasi bakal terus ngadorong anggota pikeun nambahkeun wawasan sareng keterampilan ngaliwatan pelatihan usaha sareng manajemen keuangan. Ieu pikeun ngabantu ibu-ibu supaya usahana berkembang jeung koperasi tetap maju. Pembukuan koperasi. Pembukuan koperasi teh penting pikeun mastikeun yen koperasi bisa ngatur keuangan kalayan bener. Pembukuan anu sae bakal ngabantu ngontrol aliran uang anu asup jeung kaluar, ngabantu ngitung untung rugi, serta ngajaga koperasi supaya tetap sehat secara finansial. Pembukuan koperasi tiasa dimimician ku cara sederhana, kaya nyatet pemasukan sareng pengeluaran dina buku catetan. Lajeng, pikeun koperasi anu parantos maju. Bisa ngagunakeun sistem komputer, sapertos Microsoft Excel, pikeun ngabantu ngitung sareng ngatur data keuangan. Salah sahiji anu penting nyaeta nyatet. Pemasukan. Duit anu asup kana koperasi ti hasil usaha atawa pinjaman. Pengeluaran. Duit anu dipake pikeun operasional koperasi atawa usaha. Laba rugi. Bedana antara pemasukan jeung pengeluaran. Dengan pembukuan anu teratur, koperasi bisa ngalakukeun perencanaan anu hade pikeun masa depan, serta ngajalankeun usaha koperasi secara sehat. Sejarah koperasi desa. Koperasi di desa teh geus aya ti zaman baheula. Kalayan tujuan pikeun ngabantu warga desa dina ngatur keuangan sareng usaha. Dina awalna, koperasi didirikan pikeun ngumpulkeun dana anu dipake pikeun pinjaman modal usaha atawa ngagaleu barang-barang anu diperlukeun ku warga. Ku cara bergotong royong, koperasi ngabantuan warga desa pikeun bisa ningkatkeun ekonomi sareng usaha sorangan.
Koperasi anu dimitian ku warga desa biasana bersifat sederhana. Ngan sairing waktu koperasi makin maju jung berkembang, loba nu ngagunakeun koperasi pikeun nambahkeun modal usaha sarta ngajual produk. Pikeun tetap maju, koperasi desa perlu ngalaksanakeun pembukuan anu jelas, ngatur keuangan kalayan HD, sarta ngajaga transparansi antara anggota koperasi. Ku cara kieu, koperasi bisa terus berkembang sareng nguntungkeun anggota, sarta jadi bagian penting dina perekonomian desa. Koperasi anu kuat bakal ngabantu para anggotana pikeun ngahontal kesejahteraan bersama. Mudah-mudahan koperasi di desa orang tiasa jadi leuwih maju, ngabantu ibu-ibu sareng anggota koperasi supaya usaha anu berkembang sareng koperasi bisa terus tumbuh. Peran perguruan tinggi dalam mengembangkan koperasi dan sumber daya anggota. Perguruan tinggi memegang peran penting dalam membantu pengembangan koperasi dan pemberdayaan sumber daya anggota koperasi, terutama di desa-desa. Berikut adalah beberapa cara perguruan tinggi dapat berperan dalam pengembangan koperasi. 1. Pendidikan dan pelatihan. Perguruan tinggi dapat memberikan pendidikan dan pelatihan untuk anggota koperasi, khususnya ibu-ibu dan anggota yang memiliki keterbatasan pengetahuan. Pendidikan ini bisa berupa pelatihan pembukuan, mengajarkan cara mengelola pembukuan keuangan koperasi dengan baik, mulai dari pencatatan pemasukan hingga pengeluaran. Ini penting agar koperasi bisa berjalan dengan transparan dan akuntabel. Pelatihan manajemen usaha. Perguruan tinggi dapat membantu anggota koperasi belajar cara mengelola usaha, mulai dari perencanaan usaha, pengelolaan SDM, hingga pemasaran produk. Pendidikan kewirausahaan mengajarkan anggota koperasi tentang bagaimana cara memulai dan mengembangkan usaha, termasuk bagaimana mengatur modal dan merencanakan keuntungan. 2. Penyuluhan dan pendampingan. Perguruan tinggi melalui program-program pengabdian masyarakat bisa melakukan pendampingan langsung kepada koperasi di desa-desa. Pendampingan ini meliputi pendampingan pengelolaan keuangan, membantu koperasi dalam mengelola keuangan secara efisien dan efektif. Pendampingan pemasaran, mengarahkan koperasi agar produk yang dihasilkan bisa dipasarkan dengan lebih baik, baik secara offline maupun online. Pendampingan peningkatan kapasitas anggota, membantu anggota koperasi dalam mengembangkan keterampilan yang berguna dalam menjalankan usaha mereka, seperti keterampilan teknis atau soft skills. Penelitian dan pengembangan. Perguruan tinggi memiliki kemampuan untuk melakukan penelitian yang dapat membantu koperasi dalam mengidentifikasi tantangan yang dihadapi dan mencari solusi terbaik untuk meningkatkan kinerja koperasi. Penelitian ini bisa berkaitan dengan inovasi produk dan layanan, menciptakan produk atau layanan baru yang lebih sesuai dengan kebutuhan pasar, sehingga koperasi bisa lebih kompetitif. Model bisnis baru, membantu koperasi untuk mengembangkan model bisnis yang lebih efektif dan menguntungkan. Strategi pengelolaan sumber daya alam. Bagi koperasi yang bergerak di bidang pertanian atau kerajinan, perguruan tinggi dapat membantu dalam pengelolaan sumber daya alam secara berkelanjutan. 4. Akses terhadap teknologi. Perguruan tinggi seringkali memiliki fasilitas dan sumber daya untuk mengakses teknologi terbaru yang bisa digunakan untuk membantu koperasi. Teknologi ini bisa berupa software pembukuan, membantu koperasi menggunakan perangkat lunak untuk pembukuan yang lebih efisien. Sistem informasi, mengembangkan sistem yang memudahkan koperasi dalam mengelola data anggota, transaksi, dan laporan keuangan. Platform pemasaran digital, membantu koperasi memanfaatkan platform digital untuk memasarkan produk mereka secara lebih luas. Jaringan dan kerjasama. Perguruan tinggi dapat membuka akses jaringan bagi koperasi dengan berbagai pihak, baik itu pemerintah, lembaga keuangan, maupun pasar. Jaringan ini bisa membantu koperasi dalam mendapatkan pembiayaan, mengarahkan koperasi untuk mendapatkan pinjaman modal atau hibah dari lembaga keuangan atau pemerintah, memperluas pasar, membantu koperasi dalam memasarkan produk mereka ke pasar yang lebih luas, baik dalam negeri maupun internasional. Menjalin kerjasama, membuka kesempatan koperasi untuk bekerja sama dengan perusahaan atau institusi lain yang bisa mendukung perkembangan koperasi. Perguruan tinggi bisa menjadi tempat pelatihan yang membantu mengembangkan potensi anggota koperasi, seperti pelatihan kepemimpinan, mengembangkan kepemimpinan dalam koperasi,
baik di level pengurus maupun anggota. Pelatihan keterampilan teknis memberikan keterampilan tambahan yang diperlukan dalam produksi atau pengelolaan usaha koperasi. Peningkatan kapasitas sumber daya manusia. Melalui pelatihan-pelatihan yang berkelanjutan, perguruan tinggi bisa membantu anggota koperasi menjadi lebih kompeten dalam bidangnya. 7. Pemberdayaan ekonomi lokal. Perguruan tinggi dapat memberikan kontribusi besar terhadap pemberdayaan ekonomi desa, khususnya melalui koperasi. Mereka dapat berperan sebagai penghubung antara koperasi dengan pasar, investor, atau lembaga pendanaan yang dapat membantu koperasi berkembang lebih cepat. Kesimpulan, perguruan tinggi memiliki peran yang sangat penting dalam mengembangkan koperasi dan sumber daya anggota koperasi. Dengan memberikan pendidikan, pelatihan, pendampingan, akses terhadap teknologi, serta membuka jaringan dan kerjasama, perguruan tinggi dapat membantu koperasi menjadi lebih mandiri, efisien, dan berkelanjutan. Dukungan ini juga sangat berguna dalam memberdayakan anggota koperasi, khususnya ibu-ibu di desa, agar mereka dapat mengelola usaha koperasi secara lebih baik dan profesional. Peran perguruan tinggi di ngembangkeun koperasi jeung sumber daya anggota. Perguruan tinggi boga peran anu penting pisan pikeun ngembangkeun koperasi jeung nguatkeun sumber daya anggota koperasi, utamana di desa-desa. Di handap ieu sababaraha cara perguruan tinggi bisa ngabantu koperasi di desa. Pendidikan jeung pelatihan. Perguruan tinggi bisa ngadamel pelatihan pikeun anggota koperasi, khususna ibu-ibu jeung anggota anu henteu loba pangalaman. Pelatihan ieu bisa ngawengku. Pelatihan pembukuan ngajarkeun cara nyatet keuangan koperasi anu basajan, ti mimiti nyatet duit anu asup nepi ka duit anu kaluar. Ieu penting supaya koperasi tetap bersih jeung teratur. Pelatihan manajemen usaha ngajarkeun cara ngatur usaha koperasi supaya bisa berkembang, sapertos cara ngarencanakeun usaha, ngatur produk sareng ngajual produk. Pelatihan kewirausahaan ngabantu anggota koperasi pikeun ngamimitian usaha jeung ngatur modal usaha supaya bisa maju. 2. Penyuluhan jeung pendampingan. Perguruan tinggi tiasa ngalaksanakeun pendampingan langsung ka koperasi di desa-desa. Pendampingan ieu bisa ngaliwangan. Ngabantu koperasi ngatur duit jeung ngatur keuangan supaya koperasi bisa maju jeung teu aya masalah finansial. Pemasaran produk. Ngabantu koperasi pikeun ngajual produkna leuwih lega, boh sacara langsung atawa ngaliwatan internet. Peningkatan kapasitas anggota, ngabantu anggota koperasi dina ngembangkeun katerampilan anu diperlukeun dina usaha koperasi. 3. Penelitian jeung pengembangan. Perguruan tinggi bisa ngalakukeun penelitian anu mantuan koperasi, pikeun manggihan masalah anu aya sarta nyarankeun solusi anu pangalusna. Penelitian bisa ngabantu dina inovasi produk, nyiptakeun produk anyar anu leuwih dipikabutuh ku pasar. Model bisnis anyar ngabantu koperasi ngembangkeun model bisnis anu leuwih efektif jeung nguntungkeun. Strategi pengelolaan sumber daya alam. Bagi koperasi anu bergerak dina bidang pertanian, perguruan tinggi bisa ngabantu dina cara ngatur sumber daya alam supaya bisa lestari. 4. Akses kana teknologi. Perguruan tinggi boga akses ka teknologi anu bisa dipake pikeun bantu koperasi, seperti software pembukuan. Ngabantu koperasi make aplikasi pikeun nyatet pembukuan anu leuwih gampang jeung tepat. Sistem informasi. Ngabantu koperasi ngatur data anggota, transaksi, jeung laporan keuangan. Pemasaran digital. Ngabantu koperasi make platform digital pikeun ngajual produkna ka pasar anu leuwih lega. Ginjaringan jeung kerjasama. Perguruan tinggi bisa ngabuka akses jaringan pikeun koperasi ka pihak-pihak anu bisa ngabantu koperasi, seperti mendapatkan pembiayaan, ngabantu koperasi pikeun mengunangkeun modal botina bank, lembaga keuangan, atau bantuan ti pemerintah. Memperluas pasar, ngabantu koperasi supaya produkna bisa dipasarkan ke luar desa atau pasar anu leuwih gede. Ngabantu koperasi ngajalin kerjasama jeung pihak sejen anu bisa ngadukung koperasi. 6. Pemberdayaan sumber daya manusia. Perguruan tinggi bisa jadi tempat pelatihan pikeun ngamekarkeun potensi anggota koperasi, seperti pelatihan kepemimpinan. Ngabantu ngamekarkeun kemampuan pimpinan di koperasi supaya koperasi bisa dikelola kalayan hade. Pelatihan keterampilan teknis. Ngabantu anggota koperasi ngembangkeun keterampilan anu diperlukeun dina usaha.
Peningkatan kapasitas anggota. Ngaliwatan pelatihan anu rutin, perguruan tinggi bisa ngabantu anggota koperasi supaya lebih kompeten dina bidangna. Pemberdayaan ekonomi lokal. Perguruan tinggi bisa masihan kontribusi besar dina pemberdayaan ekonomi desa, khususna ngalangkungan koperasi. Perguruan tinggi bisa ngabantu koperasi dina ngahubungkeun koperasi jeung pasar anu leuwih gede, ngabantu koperasi ngaronjatkeun produksi jeung usaha supaya leuwih maju. Kesimpulan, perguruan tinggi boga peran anu penting pisan dina ngembangkeun koperasi jeung nguatkeun anggota koperasi. Ku cara masihan pelatihan, pendampingan, akses kana teknologi, jeung ngabuka jaringan anyar, perguruan tinggi bisa ngabantu koperasi supaya bisa jalan kalayan lancar, nguntungkeun, sarta tetap maju. Ku dukungan ti perguruan tinggi, koperasi bisa berkembang. Peran Institut Kesatuan Bogor dina mere keterampilan pembukuan pikeun anggota koperasi desa. Institut Kesatuan Bogor miboga peran anu penting pikeun ngabantuan anggota koperasi di desa dina ngembangkeun keterampilan pembukuan. Di dieu sababaraha cara anu bisa dipigawe ku Institut Kesatuan Bogor pikeun nguatkeun koperasi desa. 1. Ngadamel pelatihan pembukuan. Institut Kesatuan Bogor bisa ngalaksanakeun pelatihan pembukuan pikeun anggota koperasi desa, khususna ibu-ibu anu mungkin teu pati paham kana cara ngatur keuangan. Pelatihan ieu bakal ngajarkeun kumaha nyatet pembukuan anu basajan, saperti nyatet pemasukan jeung pangeluaran, ngalakukeun pencatatan anu teratur supaya anggota koperasi bisa ngarti sabaraha duit anu asup sareng sabaraha anu kaluar. Ngajarkeun kumaha ngitung hasil tina usaha koperasi supaya bisa dipariksa naha koperasi meunang untung atau rugi. 2. Ngabantu nyusun sistem pembukuan. Institut Kesatuan Bogor bisa ngabantu koperasi desa dina nyusun sistem pembukuan anu gampang dipake sareng gampang dipikaharti. Sistem pembukuan anu jelas sareng terstruktur bakal ngabantu koperasi supaya bisa ngatur keuangan kalayan bener jeung transparan. Salianti eta, sistem anu alus oge bisa ngabantu anggota koperasi pikeun ngatur usaha secara efektif. 3. Pendidikan teknik pengelolaan keuangan. Pikeun ngaronjatkeun kapabilitas anggota koperasi dina ngatur keuangan, Institut Kesatuan Bogor bisa masihan pendidikan teknik pengelolaan keuangan. Hal ieu bisa ngabantu anggota koperasi supaya bisa leuwih hade dina ngatur dana, nyieun anggaran, sareng ngarencanakeun modal usaha anu leuwih bijaksana. Pelatihan penggunaan teknologi pembukuan. Institut Kesatuan Bogor bisa ngenalkeun teknologi pembukuan ka anggota koperasi. Dina pelatihan ieu, anggota koperasi bakal diajarkeun cara ngagunakeun aplikasi komputer atawa software pembukuan sapertos Microsoft Excel supaya bisa nyatet keuangan koperasi kalayan gampang. Teknologi ieu tiasa ngabantu koperasi ngatur laporan keuangan anu leuwih canggih sareng akurat. 5. Pendampingan langsung. Salaku bagian tina pelatihan, Institut Kesatuan Bogor tiasa ngalaksanakeun pendampingan langsung ka koperasi desa. Pendampingan ieu pikeun ngajarkeun cara ngalaksanakeun pembukuan sapopo jeung ngaplikasikeun naon anu parantos dipelajari. Ku cara ieu, koperasi bisa langsung praktek sareng langsung meunang bimbingan pikeun masalah anu aya. Evaluasi dan perbaikan. Institut Kesatuan Bogor bisa ngadamel evaluasi rutin pikeun ningali kumaha koperasi ngalaksanakeun pembukuanna. Evaluasi ieu pikeun nangtukeun naon anu geus jalan kalayan sae sareng naon anu perlu diperbaiki. Ieu penting supaya koperasi terus ngaronjatkeun manajemen keuanganna. 7. Pemberdayaan anggota koperasi. Ku cara ngabantu anggota koperasi pikeun ngembangkeun keterampilan pembukuan, Institut Kesatuan Bogor ngabantu anggota koperasi jadi leuwih mandiri dina ngatur usaha. Ieu bisa ningkatkeun kapercayaan diri anggota koperasi dina ngajalankeun usaha, sarta bisa ngadukung koperasi pikeun berkembang sareng maju. Kesimpulan, Institut Kesatuan Bogor miboga peran anu penting dina ngembangkeun koperasi desa, utamana dina mere keterampilan pembukuan ka anggota koperasi. Ku cara ngadamel pelatihan, ngatur sistem pembukuan anu basajan, ngenalkeun teknologi, jeung ngalaksanakeun pendampingan langsung, Institut Kesatuan Bogor bisa ngabantu koperasi supaya ngatur keuangan kalayan leuwih hade jelas sareng teratur. Hal ieu bakal ngabantu koperasi pikeun tetep maju, transparan, sareng nguntungkeun anggota koperasi. Ini adalah contoh pembukuan sederhana yang bisa dipakai sehari-hari untuk memahami istilah-istilah tadi. 1. Kas.
Misalnya, Bu Ani punya uang tunai 500.000 di dompet dan di rekening untuk usaha jualan kue. Jadi kas Bu Ani sekarang adalah 500.000. 2. Modal. Bu Ani memulai usaha jualan kue dengan uang 1.000 rim sebagai modal awal. Uang ini dipakai untuk beli bahan-bahan seperti tepung, gula, dan telur. 3. Pendapatan. Hari ini Bu Ani jualan kue di pasar dan mendapatkan pendapatan 300.000 dari penjualan. Pengeluaran. Untuk bikin kue, Bu Ani mengeluarkan 100.000 untuk beli bahan-bahan tambahan seperti margarin dan keju. 5. Hutang. Ternyata ada bahan yang kurang, jadi Bu Ani pinjam 200.000 dari tetangganya untuk tambah modal. Ini disebut hutang yang nanti harus dibayar kembali. 6. Piutang. Ada tetangga yang beli kue tapi bayarnya nanti minggu depan sebesar 50.000. Ini namanya piutang, yaitu uang yang orang lain utang ke Bu Ani. Laba keuntungan. Setelah dihitung, pendapatan Bu Ani hari ini adalah 300.000 dan pengeluarannya 100.000. Jadi Bu Ani mendapat keuntungan laba sebesar 200.000. 300.000 tahap 3. Rugi. Misalnya, besok pendapatan Bu Ani hanya 100.000, tapi pengeluaran untuk bahan tetap 100.000. Karena pendapatan dan pengeluarannya sama, Bu Ani tidak mendapat untung atau rugi. Namun, kalau pengeluaran lebih besar dari pendapatan, berarti ada rugi. 9. Saldo. Saldo Bu Ani setelah dihitung. Modal awal, SVDBG. Pendapatan total hari ini 300.000. Pengeluaran 100.000. Jadi saldo sekarang adalah 1.212 plus 1.100.000. Arus 10. Dari contoh tadi, arus kasnya adalah uang masuk pendapatan 300.000, uang keluar pengeluaran 100.000. Arus kas bersih, sisa uang hari ini. Investasi. Bu Ani membeli oven baru untuk memperbesar usahanya seharga 500.000. Ini termasuk investasi, karena alat ini bisa dipakai jangka panjang dan meningkatkan jumlah produksi kue. Biaya operasional. Biaya operasional Bu Ani tiap hari misalnya termasuk biaya bahan, tepung, gula, biaya listrik untuk memanggang, dan uang untuk transportasi. Semua biaya ini diperlukan untuk menjalankan usaha sehari-hari. Aset. Aset Bu Ani sekarang termasuk oven baru, loyang, dan perlengkapan dapur lainnya. Semua ini bisa dihitung sebagai aset yang dimiliki oleh usaha. 11. Penyusutan. Oven baru mungkin harganya akan turun seiring waktu karena dipakai terus. Ini disebut penyusutan. Misalnya tahun depan, harga oven ini mungkin tinggal 400.000. 15. Neraca. Di akhir bulan, Bu Ani bisa membuat laporan keuangan sederhana seperti ini. Aset. Kas RPU 200 EU plus oven 700.000. Hutang. Modal awal. Keuntungan bulan ini 200. Jadi, neraca ini akan menunjukkan bahwa Bu Ani punya kas, aset, hutang, dan keuntungan untuk usaha bulan ini. Dengan contoh ini, Bu Ani bisa melihat bagaimana pendapatan, pengeluaran, piutang, dan asetnya tercatat dengan baik. Pembukuan ini akan membantu Bu Ani melihat kondisi usahanya, apakah sedang untung atau rugi. Berikut ini adalah beberapa rumus Excel yang berguna untuk pembukuan sederhana dan contohnya. 1. Jumlahkan rumus. Fungsi, menjumlahkan angka dalam rentang sel tertentu. Jika Bu Ani ingin menjumlahkan total pendapatan dari penjualan yang tercatat di sel C2 sampai C10, rumusnya adalah sum C2 C10. 2. Average, rumus average range. Menghitung rata-rata dari rentang sel tertentu. Contoh, untuk menghitung rata-rata pengeluaran harian yang tercatat di sel D2 sampai D10, rumusnya adalah DIQ average D2 D10. Rumus if, kondisi, hasil jika benar, hasil jika salah. Fungsi, memberi hasil tertentu jika suatu kondisi terpenuhi, dan hasil lain jika tidak terpenuhi. Jika Bu Ani ingin tahu apakah saldo di sel E2 lebih dari 500.000, ia bisa memakai rumus equal EF,
I2 demi maidugu, saldo aman, saldo tidak aman. 4. Menjumlahkan dengan kriteria. Rumus, COMIF range kriteria, sum range. Fungsi, menjumlahkan sel-sel yang memenuhi kriteria tertentu. Contoh, untuk menghitung total penjualan dengan keterangan jualan kue di kolom B, dengan angka pendapatan di kolom C, rumusnya SUMIF baby jualan kue CC. 5. If, menghitung dengan kriteria. Rumus, COUNTIF, fungsi, menghitung jumlah sel yang memenuhi kriteria tertentu. Contoh, Bu Ani ingin tahu berapa kali ada transaksi muli bahan di kolom B. Ia bisa pakai rumus klik COUNTIF B, muli bahan. 6. Min dan max, mencari nilai terendah dan tertinggi, dan min range dan max. Fungsi, mencari nilai terendah atau tertinggi dalam rentang sel. Untuk mencari pengeluaran terkecil dan terbesar di kolom D, Bu Ani bisa pakai kolom MIDI warna untuk nilai terendah dan max di 2D10 untuk nilai tertinggi. Mencari data di tabel, rumus VLOOKUP nilai yang dicari, tabel rentang, nomor kolom, tipe carian. Mencari data di kolom pertama dari rentang tabel dan mengembalikan nilai dari kolom lain di baris yang sama. Contoh, jika Bu Ani ingin mencari harga barang di tabel barang dengan data mulai dari sel A1 sampai C10, dan harga ada di kolom ketiga, ia bisa pakai equal VLOOKUP nama barang, A1 C10, T-false. Tanggal hari ini. Rumus menampilkan tanggal hari ini. Contoh, Bu Ani bisa menulis kode di sel untuk menunjukkan tanggal sekarang berguna sebagai catatan pembukuan terbaru. Left, right, dan mix. Rumus equal left text right text jumlah karakter, equal meet text posisi awal jumlah karakter. Fungsi, mengambil sebagian karakter dari teks di sel tertentu. Contoh, jika Bu Ani punya kode produk seperti kayu Sadwaga di sel A2, ia bisa pakai left A22 untuk mengambil huruf kayu dari kode tersebut. Pembulatan, rumus, were angka jumlah desimal. Fungsi, membulatkan angka ke jumlah desimal tertentu. Contoh, jika total pendapatan di sel C5 adalah 1,566, Bu Ani bisa pakai front C52 untuk membulatkan jadi 1,368. Dengan rumus-rumus ini, Bu Ani bisa membuat perhitungan lebih cepat dan otomatis di Excel, membantu pembukuan yang lebih rapi dan akurat. Baik, ini penjelasan rumus-rumus Excel di bahasa Sunda supaya gampang dipahami. 1. Jumlah keun. Rumus yuwasam fungsi. Jumlah keun angka dina rentang sel anu dipilih. Contoh, mun Bu Ani hoyong nambahkan total pendapatan tina penjualan anu dicatat di sel C2 nepi ka C10. Rumusna equal sum to C10. Rata-rata. Ngitung rata-rata tina rentang sel anu dipilih. Pikeun ngitung rata-rata pengeluaran harian anu dicatat tina sel D2 neka D10. Rumusna average D2 D10. 3. Rumus if kondisi hasil upami benar, hasil upami salah. Ngabalikun hasil anu beda upami hiji kondisi kabuktosan bener atau salah. Mun Bu Ani hoyong naha saldo di sel E2 leuwih ti 500.000, rumusna if I peliweutra te meniduhu saldo amans. 4. Sumif melakukan kriteria rumus, SUMIF range kriteria sum range, fung jumlahkun sel-sel anu ngusian kriteria khusus. Contoh, pika nyemputkeun total penjualan anu katerangan kue di kolom B jung angka pendapatan di kolom C. Rumusna ukul SUMIF B jualan kue C. Ngitung COUNTIF kriteria phrase picking. Ngitung jumlah sel anu ngusian kriteria khusus. Bu Ani hoyongnya sabaraha kali aya transaksi meuli bahan di kolom B. Rumusna TIF BB meuli bahan. 6. Minyan nilai pangleutik jung pangmus. Range jung max. Fungsi, milarian nilai pangleutik atau panggede tina rentang sel. Pikeun manggihan pengeluaran pangleutik jung panggedena di kolom D, Bu Ani bisa make min D2 DP. Pikeun anu leutik jung max D2 D10, pikeun anu gede. 7. Milarian data di tabel. Rumus, equal lookup nilai anu dicari, tabel score range, nomor kolom, tipe karian. Fungsi, milarian data dina kolom kahiji ti rentang tabel terus ngabalikeun nilai ti kolom sejen dina baris anu sarua.
Contoh, munmi hoyong manggihan harga barang di tabel barang di sel A1 nepi ka 10, harga ayah di kolom katilu, rumusna ku lookup ngaran barang, and, sispu. 3. 8 today, tanggal ayuna. Fungsi, nembong kaun tanggal ayuna. Contoh, Bu Ani bisa nulis today di sel pel nembong kaun tanggal ayuna, supaya buku catatan tetap update. Jung mid, rumus, left, repeat, text jumlah karakter, right text jumlah karakter, mid text posisi awal jumlah karakter. Nyokot bagian tina karakter anu aya dina sel khusus. Contoh, mun Bu Ani gaduh kode prodos KU123 di sel A2, rumusna equal left A22 pikeun nyokot huruf KU tina kode eta. Rumus, ngerangka jumlah desimal fungsi, ngabuleutkeun angka ka jumlah desimal anu dipika hoyong. Mun total pendapatan di sel C5 nyata 102 di mutupantan 4566 batman, Bu Ani bisa make round C5. Pikion ngabuleutkeun jadi 12345,68. Rumus-rumus ya mantuan Bu Ani ngitung langkung gancang jong otomatis di Excel, sehingga buku kas usaha tiasa langkung rapi tur akurat. Berikut adalah lanjutan dari formula-formula sederhana di Excel. Di Excel yang bisa membantu pembukuan sederhana dalam bahasa Sunda. 11. Count, ngitung jumlah sel non kosong. Rumus, nikulektung kengsi, ngitung jumlah sel anu eusi angka dina rentang sel anu dipilih. Mun Bu Ani hoyong nyaho sabaraha kali transaksi anu dicatat di kolom C di sel C2 nepi ka C10, rumusna count C2 C10. 12. Ngitung jumlah sel non kosong tiap eusi. Rumus, fungsi ngitung jumlah sel anu teu kosong, ngitung tiap eusi, sanajan eta teks satanapi angka. Contoh, mun Bu Ani hoyeho sabaraha kali transaksi anu dicatat, bau angka atau teks di kolom B ti B2 nepi ka B10. Rumusna B10. 12. Subtotal kode function range. Ngitung subtotalku cara-cara tertentu, sum, average, count, JSPs, bisa dihijikeun kalayan filter. Contoh, pikeun nambahkeun total pendapatan anu di filter di kolom C, Bu Ani bisa ngagunakeun subtotal sin duat sin cipu. Kode znian hartina jumlah keun. 12. Rumus, trim text. Fungsi ngalungitkeun spasi kosong anu teu perlu dina teks, kaasup spasi di awal jung di akhir. Unton Bu Ani gaduh teks, jualan kue di sel A1, rumus egwong trim, bakal ngahasilkeun jualan kue tanpa spasi tambahan. 12. Atau gabungan tong concatenate teks sel itu, teks tawa, teks 1, teks 2, and teks 2, ngagabungkeun sababaraha teks jadi hiji. Contoh, mun Bu Ani yang ngagabungkeun ngaran produk anu aya di sel A1 sareng kode produk di sel B1, rumus rules concatenate ayat bihat. Atau tenway, and biat bakal ngasilkeun ngaran produk kode produk. 11. Upper, lower, ngaganti huruf besar and letik. Rumus will upper text, proper text. Fungsi upper ngaroba sadayana huruf jadi huruf gede. Lower ngaroba sadayana huruf jadi huruf letik. Proper ngaroba huruf kahiji dina tiap kecap jadi gede, anu sejenjen jadi letik. Contoh, mun Bu Ani gaduh teks jual kue di sel A1. Upper aim. Bakal ngahasilkeun jual kue, lower A1, bakal ngahasilkeun jual kue, lower S, proper net bakal ngahasilkeun jual kue. 11. Len text, fungsi ngitung jumlah karakter dina hiji sel. Contoh, mun Bu Ani hoyong nyaho sabaraha karakter dina jualan kue di sel A1, rumus len leset bakal ngahasilkeun 10 bet spasi. 12. Now, tanggal and waktu ayuna. Fungsi, nembongkeun tanggal jung waktu ayuna, update otomatis. Contoh, mun Bu Ani hoyong nyatet tanggal jung waktu ayuna, cukup nulis now dina sel, sarta eta baris ngasup keun waktu ayuna otomatis. Rumus nengku equal rank, number, range, order. Fungsi nantukon ranking hiji nilai dina rentang nilai. Contoh, mun Bu Ani honyaho ranking penjualan di sel C2 ti rentang C2 nepi ka C10, rumus rank C2, C2, C10, no. Bakal nang tukeun posisi penjualan eta di antara nilai-nilai sejen. Ngecek sel kosong. Sel, fungsi, mariksa nah hiji sel kosong atau henteu.
Mun bu ani hoyong nyaho na hasil A20, rumus equivalent dulu bakal ngabalikun true lamun kosong jung false, lamun ayai usina. Rumus-rumus iyo tiasa ngagampangkan bu ani dina ngalakukeun pembukuan di Excel. Sabab sadayana fungsi iyo bisa dipakai pikeun ngitung. Ngabandingkeun jung nyiun laporan data usaha kalawan langkung otomatis. Buka aplikasi Setara Marker, terus cari lagu yang ingin kamu nyanyikan, dan pilih efek suara yang kamu suka. Equals sum range. 2 equals average range. The if kondisi hasil jika benar, hasil jika salah. 4 equals sum if range kriteria, sum range. 5 count if range kriteria. 6 max range. Latat equal VLOOKUP nilai yang dicari, tabel rentang, nomor kolom, tipe karyan. 7 equal left, text, jumlah karakter. 11 right, text, jumlah karakter. 12 mat, text, posisi awal, jumlah karakter. 11 round, angka jumlah decimal. 14 count range, 15 equals counter range. 16 equals subtotal code function range. 17 equals trim text. 18 concatenate text 1, text 2. 19 text 1 and text 2, and 20 equals upper text. 21 equals lower text. 22 equals proper text. 23 equals len text. 24 equal now. 20 rank, number, range, order. 26 equals is blank cell. Berikut adalah tambahan rumus sederhana lainnya di Excel. 27 equal ende, kondisi 1, kondisi 2, 20 or, kondisi 1, kondisi 2, 29 with not kondisi. Daya perlu if rumus nilai jika error. Tipe 1 equal lookup nilai yang dicari, tabel rentang, nomor baris, tipe carry 2, match nilai, range, tipe karyan. Tipe 3 index, array baris kolom. Choose nomor pilihan baru pilihan 2. Tipe 5 bet nomor dengan product range. Equal power angka, pangkat, equal lapins, SQRT angka. Kemudian ABS angka. Fort Paris will ran between nilai minimum, nilai maksimum. Fort Zubnik equal text, nilai format. Dative tanggal awal, tanggal akhir, unit, plus nilai tanggal. Fort 4 equal month tanggal. Fort Rim day tanggal. Fort per hour waktu. Fort second waktu. Network days tanggal awal, tanggal akhir hari libur. Weekday tanggal tipe. Berikut adalah 50 rumus Excel sederhana dina bahasa Sunda, sekaligus sarang penjelasan singkatna. 1. Sum, launch, jumlahkeun angka dina rentang sel anu dipilih. 2. Average, ngitung average, ngitung rata-rata tina angka-angka di rentang sel. 3. If kondisi hasil jika benar, hasil jika salah, ngabalikun hasil lamun kondisi benar atau salah. 4. Sum if range, kriteria sum range, jumlahkeun angka-angka dina sel anu nyumponan kriteria khusus. 5. Cumulative range, kriteria ngitung jumlah sel anu ngeusian kriteria khusus. 6. Min range, milari nilai panglutik dina rentang. 7. Max range, milari nilai panggede dina rentang. 8. Flip lookup, flip nilai yang dicari, tabel rentang, nomor kolom, tipe harian, milarian data dina tabel berdasarkan kolom kahiji serta balikun nilai tina kolom sejen. 9. Day, nembongkun tanggal ayeuna. 10. Left, text, jumlah ternyokot bagian teks di kenca.
Right, nyokot bagian teks tika tuhu. Bemit teks posisi awal jumlah karakter, nyokot bagian teks di tengah. Round, jumlah desimal, ngabuleutkeun angka karena jumlah desimal anu dipika hoyong. Count, ngitung jumlah sel anu ngausi angka. Rembles, ngitung jumlah sel anu teu kosong. 19. Subtotal decoder function, ngitung subtotal tina fungsi nu dipilih. Sebelah trim text, ngalungitkeun spasi anu teu perlu dina teks. 8 concatenate, atau concatenate teks 1 teks 2, atau teks 1 teks 2 an ngagabungkeun sababaraha teks jadi hiji. 9 upperks, ngabobogaan sadaya huruf jadi gede. Lower, ngabobogaan sadaya huruf jadi leutik. 21. Proper text, huruf kahiji jadi gede, sejenna jadi leutik. Ngitung jumlah karakter dina hiji sel. 23. No, nembongkeun tanggal jeung waktu ayeuna. 24. Rank, number, range, order, milarian ranking hiji nilai dina rentang. 25. Sel, mariksa naha hiji sel kosong atau henteu. 26. Kondisi suatu, kondisi 2 ngabalikeun true lamun sadaya kondisi bener. 27. Or early will or kondisi 1, kondisi 2 ngabalikeun true lamun salah saiji kondisi bener. 22. No kondisi, ngabalikeun sabalikna tina kondisi, bener jadi salah, salah jadi bener. 12. Equal I for error, rumus nilai ke error ngabalikeun hasil anu ditangtukeun, lamun aya kasalahan dina rumus. 30. Lookup, nilai yang dicari, tabel rentang, nomor baris, tipe karian, milarian data dina tabel ku baris kahiji, tuluy ngabalikeun nilai tina baris sejen. 31. Match, nilai, range, milarian posisi hiji nilai dina rentang. Tipe 2. Index, array, baris, kolom, ngabalikeun nilai anu aya dina posisi khusus dina tabel. Tipe 3. Choose nomor pilihan 1, pilihan 2, milih hiji nilai tina sababaraha pilihan. Tipe mod, angka bagi, ngitung sesa tina pembagian angka. 35. Product, ngitung hasil kali tina rentang angka. Per angka dina pangkat usut, ngitung angka dina pangkat khusus. Dalsu arlite SQ angka, milarian akar kuadrat tina angka. ABS equal ABS angka, ngabalikeun nilai absolut tina angka. Grand between nilai minimum, nilai maksimum, ngahasilkeun angka acak antara dua nilai anu ditangtukeun. Font text, nilai, format, ngabentuk hiji angka kana format teks anu dipika hoyong. Bapa data diff, tanggal awal tanggal akhir unit ngitung beda antara dua tanggal. Monto 2 year, ngabaling tahun tina tanggal. Monto di mont tanggal, ngabalikeun bulan tina tanggal. Ngabalikeun tanggal tina tanggal. Bapa 5 hour, ngabalikeun jam tina waktu. Bapa 6 minute, ngabalikeun menit tina waktu. Second, waktu, ngabalikeun detik tina waktu. Network days, tanggal awal, tanggal akhir, ngitung jumlah poe, gawe, antara dua tanggal. Weekday, tanggal tip, ngabalikeun nomor poe, ti satuna pikaju ti tanggal nu ditangtukeun. Days, tanggal akhir, tanggal awal, ngitung jumlah poe antara dua tanggal. Kalayan rumus-rumus ieu, pemahaman kana Excel bisa jadi langkung gampang, utamina dina perhitungan sareng pembukuan otomatis. Untuk operasional Excel dalam akuntansi atau pembukuan, berikut adalah beberapa langkah yang dapat Anda ikuti. 1. Membuat template buku kas. Buat tabel yang berisi kolom untuk tanggal, keterangan, debit, kredit, dan saldo. Isi kolom tanggal dengan tanggal transaksi. Isi kolom keterangan dengan deskripsi transaksi, misalnya pembelian barang. Kolom debit diisi dengan jumlah uang masuk, sementara kolom kredit untuk uang keluar. Saldo akan dihitung otomatis dengan formula equal saldo sebelumnya plus debit minus kredit. 2. Mencatat transaksi harian. Setiap kali ada transaksi, masukkan data ke dalam tabel tersebut. Excel dapat menampilkan saldo terakhir secara otomatis jika Anda menyalin formula ke setiap baris. 3. Menggunakan rumus untuk menghitung total. Untuk menghitung total debit atau kredit, gunakan rumus Lagrange pada bagian bawah kolom tersebut. Misalnya,
Welasem D2, D5 untuk menjumlahkan kolom debit dari baris 2 sampai 50. Dengan ini, Anda dapat melihat total pengeluaran, pemasukan, dan saldo akhir. 4. Membuat laporan bulanan atau tahunan. Filter data per bulan atau tahun dengan fitur filter di Excel. Anda juga dapat membuat lembar kerja baru untuk setiap bulan, lalu menyalin data transaksi ke dalam lembar yang sesuai. 5. Menerapkan fungsi dan formula penting. SUMIF untuk menjumlahkan transaksi berdasarkan kategori tertentu. Misalnya, wewo SUMIF, kolom keterangan, kategori tertentu, kolom debit, untuk total pemasukan dari kategori tersebut. If, mempermudah pencatatan jika ada kondisi tertentu, misalnya menampilkan status lunas atau belum lunas pada transaksi. VLOOKUP lookup berguna untuk mencari data tertentu di tabel besar. Membuat ringkasan data transaksi berdasarkan kategori, waktu, atau lainnya. Membuat grafik. Gunakan insert chart untuk menampilkan grafik arus kas, pemasukan, atau pengeluaran bulanan. Grafik ini berguna untuk analisis cepat terhadap performa keuangan. 7. Mengatur format angka dan tanggal. Gunakan format cells untuk memastikan semua angka ditampilkan dalam format mata uang dan semua tanggal dalam format yang konsisten. 8. Backup data. Pastikan untuk menyimpan dan membuat cadangan file secara berkala agar data tidak hilang. Dengan mengikuti langkah-langkah ini, Excel dapat menjadi alat yang efektif untuk melakukan pembukuan secara manual sebelum beralih ke software akuntansi yang lebih spesifik jika diperlukan. Baik, saya akan coba jelaskan dengan bahasa yang lebih sederhana ya. 1. Buat buku catatan di Excel. Bayangkan Excel seperti buku catatan, tapi di komputer. Di sini kita bikin kolom yang isinya tanggal, kapan ada uang masuk atau keluar, keterangan, buat catatan misalnya beli beras, debit, uang masuk, uang keluar, dan saldo, sisa uang. 2. Cat uang masuk dan keluar setiap hari. Setiap kali ada uang masuk atau keluar, kita tulis tanggal dan jumlahnya di Excel. Jadi kita bisa lihat semua uang yang keluar masuk tiap hari. 3. Hitung total uang. Kalau melihat total uang yang masuk atau keluar, kita bisa minta Excel untuk jumlahkan. Caranya kita pakai perintah keluar sum, lalu pilih baris yang mau dihitung. Excel nanti bakal kasih tahu totalnya otomatis. 4. Buat laporan bulanan. Supaya lebih rapi, bisa bikin lembar kerja baru untuk setiap bulan, misalnya Januari, Februari, dan seterusnya. Jadi setiap bulan punya catatan sendiri-sendiri. Nah, 5. Gunakan rumus biar gampang. Excel punya rumus yang bisa bantu kita, misalnya SUMIF, untuk cari tahu total uang dari satu jenis catatan tertentu, misalnya jual ayam. IF, untuk cek kondisi tertentu, misalnya kalau lunas atau belum. Untuk cari data, kalau datanya banyak. Buat gambar grafik. Kalau mau, kita bisa buat gambar grafik di Excel, misalnya buat lihat uang keluar masuk setiap bulan. Jadi lebih gampang dilihat. 7. Atur penulisan angka. Biar rapi, kita bisa atur format angka, misalnya angka uang ditulis pakai tanda titik atau koma. Jadi lebih enak dibaca. 8. Simpan dan cadangkan file. Jangan lupa simpan data Excel kita, bisa di komputer atau flash disk, biar aman kalau tiba-tiba datanya hilang. Dengan cara ini, kita bisa pakai Excel buat catat uang yang masuk dan keluar. Ini berguna biar kita tahu uang yang kita punya, uang yang keluar, dan bisa rapi nyatet semua transaksi.
Tentu, ini penjelasan dalam bahasa Sunda, contohnya, dan daftar rumus-rumus dasar di Excel. Cara gampang nulis pembukuan di Excel dina bahasa Sunda. 1. Buat buku catatan di Excel. Bayangkan Excel teh ibarat buku catatan di komputer. Jun kolom anu isina tanggal, irahaya duit asup atau keluar, katerangan, misalnya, meuli beras, debit, duit asup, kredit, jung saldo, sisaan duit. 2. Catet duit asup jung kaluar unggal poe. Unggal aya duit asup atau kaluar, tuliskan dina Excel. Jadi, orang bisa ngelacak sadaya duit anu asup jung kaluar unggal poe. 3. Hitung jumlah total duit. Mun hayang nyaho jumlah total duit anu asup atau kaluar, orang bisa minta Excel supaya dihitung keun. Carana, pakai rumus well sum, terus pilih baris anu rek dijumlah keun. Excel bakal otomatis nunjuk keun totalna. 4. Jieun laporan bulanan. Biar rapi, bisa ngadamel lembar kerja anyar kanggo unggal bulan, misalnya Januari, Februari, Jeste. Jadi, unggal bulan gaduh catatan sorangan. Pakai rumus gampang. Excel gaduh sababaraha rumus anu bisa mantuan. Sumif, piko nyumputkeun total duit di hiji kategori khusus, misalnya jualan padi. If, pik pariksa kayaan khusus, misalnya ngadeteksi anggeus mayar atau henteo. Pikeun manggihan data lamun datana seueur. 6. Buat gambar grafik, bisa oge nyieun grafik di Excel. Misalnya grafik keur nembongkeun duit anu asup jung kaluar per bulan. Jadi leuwih gampang ngeliat. 7. Atur format angka. Biar rapi, angka-angka bisa diatur, misalnya di pasian tanda titik atau koma. Jadi leuwih jelas keur dibaca. Simpen jung cadangan data. Ulah poho nyimpen data di komputer atau flash disk biar aman lamun kahapus. Konto buku kas gampang di Excel. Misalnya orang punya transaksi sapertos kieu, tanggal, katerangan, debit, kredit, saldo, kondisi. Misalnya if di duit nol lunas, VLOOKUP, lookup value, table array, call race, call index, manggihan data di tabel, min, milain angka panglutik tina rentang anu dipilih. Max range, angka pangagi yung tina rentang anu dipilih. Kalayan cara di luhur, Excel bisa dipakai buat ngatur catatan castles. Jadi lebih gampang ningali transaksi, nyimpen data, jeung nyieun laporan. Baik, berikut ini adalah contoh pembukuan sederhana yang bisa dipakai sehari-hari untuk memahami istilah-istilah tadi. 1. Kas. Misalnya, Bu Ani punya uang tunai 500.000 di dompet dan di rekening untuk usaha jualan kue. Jadi kas Bu Ani sekarang adalah 500.000. 2. Modal. Bu Ani memulai usaha jualan kue dengan uang 1.000 rim sebagai modal awal. Uang ini dipakai untuk beli bahan-bahan seperti tepung, gula, dan telur. 3. Pendapatan. Hari ini Bu Ani jualan kue di pasar dan mendapatkan pendapatan 300.000 dari penjualan. Pengeluaran. Untuk bikin kue, Bu Ani mengeluarkan 100.000 untuk beli bahan-bahan tambahan seperti margarin dan keju. 5. Hutang. Ternyata ada bahan yang kurang, jadi Bu Ani pinjam 200.000 dari tetangganya untuk tambah modal. Ini disebut hutang yang nanti harus dibayar kembali. 6. Piutang. Ada tetangga yang beli kue, tapi bayarnya nanti minggu depan sebesar 50.000. Ini namanya piutang, yaitu uang yang orang lain utang ke Bu Ani. Laba keuntungan. Setelah dihitung, pendapatan Bu Ani hari ini adalah 300.000 dan pengeluarannya 100.000. Jadi Bu Ani mendapat keuntungan laba sebesar 200.000. 300.000, tahap rugi. Misalnya, besok pendapatan Bu Ani hanya 100.000, tapi pengeluaran untuk bahan tetap 100.000. Karena pendapatan dan pengeluarannya sama, Bu Ani tidak mendapat untung atau rugi. Namun, kalau pengeluaran lebih besar dari pendapatan, berarti ada rugi. 9. Saldo.
Saldo Bu Ani setelah dihitung. Modal awal, SRDBG. Pendapatan total hari ini 300.000, pengeluaran 100.000. Jadi saldo sekarang adalah 1.212 plus 1.100.000. Arus 10. Dari contoh tadi, arus kasnya adalah uang masuk pendapatan 300.000, uang keluar pengeluaran 100.000. Arus kas bersih, sisa uang hari ini, investasi. Bu Ani membeli oven baru untuk memperbesar usahanya seharga 500.000. Ini termasuk investasi, karena alat ini bisa dipakai jangka panjang dan meningkatkan jumlah produksi kue. Biaya operasional. Biaya operasional Bu Ani tiap hari misalnya termasuk biaya bahan, tepung, gula, biaya listrik untuk memanggang, dan uang untuk transportasi. Semua biaya ini diperlukan untuk menjalankan usaha sehari-hari. Aset. Aset Bu Ani sekarang termasuk oven baru, loyang, dan perlengkapan dapur lainnya. Semua ini bisa dihitung sebagai aset yang dimiliki oleh usaha. 11. Penyusutan. Oven baru mungkin harganya akan turun seiring waktu karena dipakai terus. Ini disebut penyusutan. Misalnya tahun depan, harga oven ini mungkin tinggal 400.000. 15. Neraca. Di akhir bulan, Bu Ani bisa membuat laporan keuangan sederhana seperti ini. Aset. Kas RPU 200 EU plus oven 507.700. Hutang. Modal awal. Keuntungan bulan ini 200. Jadi, neraca ini akan menunjukkan bahwa Bu Ani punya kas, aset, hutang, dan keuntungan untuk usaha bulan ini. Dengan contoh ini, Bu Ani bisa melihat bagaimana pendapatan, pengeluaran, piutang, dan asetnya tercatat dengan baik. Pembukuan ini akan membantu Bu Ani melihat kondisi usahanya, apakah sedang untung atau rugi. Berikut ini adalah beberapa rumus Excel yang berguna untuk pembukuan sederhana dan contohnya. 1. Jumlahkan rumus. Fungsi, menjumlahkan angka dalam rentang sel tertentu. Jika Bu Ani ingin menjumlahkan total pendapatan dari penjualan yang tercatat di sel C2 sampai C10, rumusnya adalah sum C2 C10. 2. Average, rumus average range. Menghitung rata-rata dari rentang sel tertentu. Contoh, untuk menghitung rata-rata pengeluaran harian yang tercatat di sel D2 sampai D10, rumusnya adalah DIQUIL average D2 D10. D. Rumus. If, kondisi, hasil jika benar, hasil jika salah. Fungsi, memberi hasil tertentu jika suatu kondisi terpenuhi, dan hasil lain jika tidak terpenuhi. Jika Bu Ani ingin tahu apakah saldo di sel E2 lebih dari 500.000, ia bisa memakai rumus equal EF, I2 demi MI2, saldo aman, saldo tidak aman. 4. Menjumlahkan dengan kriteria. Rumus, COMIF range kriteria, sum range. Fungsi, menjumlahkan sel-sel yang memenuhi kriteria tertentu. Contoh, untuk menghitung total penjualan dengan keterangan jualan kue di kolom B, dengan angka pendapatan di kolom C, rumusnya SUMIF BB jualan kue CC. 5. TIF, menghitung dengan kriteria. Rumus, COUNTIF, fungsi, menghitung jumlah sel yang memenuhi kriteria tertentu. Contoh, Bu Ani ingin tahu berapa kali ada transaksi muli bahan di kolom B. Ia bisa pakai rumus klik COUNTIF B, muli bahan. 6. Min dan max, mencari nilai terendah dan tertinggi, dan min range dan max. Fungsi, mencari nilai terendah atau tertinggi dalam rentang sel. Untuk mencari pengeluaran terkecil dan terbesar di kolom D, Bu Ani bisa pakai kolom MIDI warna untuk nilai terendah dan max di 2D10 untuk nilai tertinggi. Mencari data di tabel, rumus VLOOKUP, nilai yang dicari, tabel rentang, nomor kolom, tipe carian. Mencari data di kolom pertama dari rentang tabel dan mengembalikan nilai dari kolom lain di baris yang sama. Contoh, jika Bu Ani ingin mencari harga barang di tabel barang dengan data mulai dari sel A1 sampai C10, dan harga ada di kolom ketiga, ia bisa pakai equal VLOOKUP, nama barang, A1 C10, TIGFOS. Tanggal hari ini. Rumus menampilkan tanggal hari ini. Contoh, Bu Ani bisa menulis quote day
Di sel untuk menunjukkan tanggal sekarang berguna sebagai catatan pembukuan terbaru. Left, right, dan next. Rumus equal left teks jumlah right teks jumlah karakter. Equal me teks posisi awal jumlah karakter. Fungsi mengambil sebagian karakter dari teks di sel tertentu. Contoh, jika Bu Ani punya kode produk seperti KU12G di sel A2, ia bisa pakai left A22 untuk mengambil huruf KU dari kode tersebut. Pembulatan rumus were angka jumlah desimal. Fungsi membulatkan angka ke jumlah desimal tertentu. Contoh, jika total pendapatan di sel C5 adalah 1,26 Bu Ani bisa pakai front C52 untuk membulatkan jadi 1,34668. Dengan rumus-rumus ini, Bu Ani bisa membuat perhitungan lebih cepat dan otomatis di Excel, membantu pembukuan yang lebih rapi dan akurat. Baik, ini penjelasan rumus-rumus Excel di bahasa Sunda supaya gampang dipahami. 1. Jumlah keun. Rumus yuwasam fungsi. Jumlahkan angka dina rentang sel anu dipilih. Contoh, mun Bu Ani hoyong nambahkan total pendapatan tina penjualan anu dicatat di sel C2 nepi ka C10. Rumusna will sum to C10. Rata-rata. Ngitung rata-rata tina rentang sel anu dipilih. Pikeun ngitung rata-rata pengeluaran harian anu dicatat tina sel D2 neka D10. Rumusna average D2 D10. 3. Rumus if kondisi hasil upami benar, hasil upami salah. Ngabalikun hasil anu beda upami hiji kondisi kabuktosan bener atau salah. Mun Bu Ani hoyong naha saldo di sel E2 leuwih ti 500.000. Rumusna if I peliwat P meni diuhu saldo amans. Fak sumif ulah kunjung kriteria rumus. Sumif range kriteria sum range. Fung jumlahkun sel-sel anu ngusian kriteria khusus. Contoh, jika menyebutkan total penjualan anu katerangan kue di kolom B jung angka pendapatan di kolom C. Rumusna ukul Smith B jualan kue C. Ngitung countif kriteria phrase picking. Ngitung jumlah sel anu ngusian kriteria khusus. Bu Ani hoyongnya sabaraha kali ayat transaksi milih bahan di kolom B. Rumusna tif BB milih bahan. 6. Milian nilai pangleutik jung pangmus. Equal range jung max. Fungsi milarian nilai pangleutik atau panggede tina rentang sel. Pikeun manggihan pengeluaran pangleutik jung panggedena di kolom D. Bu Ani bisa make min D2 DP. Pikeun anu leutik jung max D2 D10. Pikeun anu gede. 7. Milarian data di tabel. Rumus equal lookup nilai anu dicari, tabel score range, nomor kolom, tipe karian. Fungsi milarian data dina kolom kahiji ti rentang tabel terus ngabalikeun nilai ti kolom sejen dina baris anu sarua. Contoh, mun mi hoyong manggihan harga barang di tabel barang ti sel S nepi ka C10, harga aya di kolom katilu, rumusna ku lookup ngaran barang and C10. 3. 8 today tanggal ayuna. Fungsi nembongkeun tanggal ayuna. Contoh, Bu Ani bisa nulis today dina sel pel nembongkeun tanggal ayuna. Supaya buku catatan tetap update. Jung mid rumus left detit teks jumlah karakter, right teks jumlah karakter, mid teks posisi awal jumlah karakter. Nyokot bagian tina karakter anu aya dina sel khusus. Contoh, mun Bu Ani gaduh kode prodos KU1 di sel A2, rumusna equal left A22 pikeun nyokot huruf KU tina kode eta. Rumus berangka jumlah desimal fungsi ngabuleutkeun angka ke jumlah desimal anu dipika hoyong. Mun total pendapatan di sel C5 nyata 102 di mutupan tanfat 566 batman, Bu Ani bisa make round C5. Pikeun ngabuleutkeun jadi 12345,68. Rumus-rumus ya mantuan Bu Ani ngitung langkung gancang jong otomatis di Excel, sehingga buku kas usaha tiasa langkung rapi tur akurat. Berikut adalah lanjutan dari formula-formula sederhana di Excel. Excel yang bisa membantu pembukuan sederhana dalam bahasa Sunda. 11. Count, ngitung jumlah sel non kosong. Rumus, nikulaktung kengsi, ngitung jumlah sel anu eusi angka dina rentang sel anu dipilih.
Mun Bu Ani hoyong nyaho sabaraha kali transaksi anu dicatat di kolom C di sel C2 nepi ka C10, rumusna count C2 C10. 11. Ngitung jumlah sel non kosong tiap EUC. Rumus, fungsi ngitung jumlah sel anu teu kosong, ngitung tiap EUC, sanajan eta teks atanapi angka. Contoh, mun Bu Ani hoyong sabaraha kali transaksi anu dicatat, bau angka atau teks di kolom B ti B2 nepi ka B10. Rumusna B10. Suara yang kamu suka, kamu bisa mengatur nada dan 12. Subtotal kode function range. Ngitung subtotalku cara-cara tertentu, sum, average, count, JSPs, bisa dihijikeun kalayan filter. download aplikasi Star Contoh, Marker pikeun sekarang. nambahkeun total pendapatan anu di filter di kolom C, Bu Ani bisa ngagunakeun subtotal sin 2 sin 10. Kode znian hartina jumlah keun. 12. Rumus, trim text. Fungsi ngalungitkeun spasi kosong anu teu perlu dina teks, kaasup spasi di awal jeung di akhir. Anton Bu Ani gaduh teks, jualan kue di sel A1, rumus Edwin Wilmot trim, bakal ngahasilkeun jualan kue tanpa spasi tambahan. 12. Atau gabungan tong concatenate teks 1, teks tawa, teks 1, teks 2, and teks 2, ngagabungkeun sababaraha teks jadi hiji. Contoh, mun Bu Ani yang ngagabungkeun ngaran produk anu aya di sel A1 sareng kode produk di sel B1, rumus Wills concatenate A at B hat, atau ten way, and B hat bakal ngasilkeun ngaran produk kode produk. 11. Upper, lower, ngaganti huruf besar and letik. Rumus will upper text, proper text. Fungsi upper ngarubah sadayana huruf jadi huruf gede. Lower ngarubah sadayana huruf jadi huruf leutik. Proper ngarubah huruf kahiji dina tiap kecap jadi gede, anu sejenjen jadi leutik. Contoh, mun Bu Ani gaduh teks jual kue di sel A1. Upper aim. Bakal ngahasilkeun jual kue, lower aim lint. Bakal ngahasilkeun jual kue, lower s. Proper net bakal ngahasilkeun jual kue. 11. Len text. Fungsi ngitung jumlah karakter dina hiji sel. Contoh, mun Bu Ani hoyong nyaho sabaraha karakter dina jualan kue di sel A1, rumus len leset bakal ngasilkeun 10 bit spasi. 12. Now, tanggal and waktu ayuna. Fungsi nembongkeun tanggal jeung waktu ayuna, update otomatis. Contoh, mun Bu Ani hoyong nyatet tanggal jeung waktu ayuna, cukup nulis now dina sel sarta eta baris ngasupkeun waktu ayuna otomatis. Rumus nengku equal rank, number, range, order. Fungsi nantukon ranking hiji nilai dina rentang nilai. Contoh, mun Bu Ani nyaho ranking penjualan di sel C2 ti rentang C2 nepi ka C10, rumus rank C2, C2, C10 no. Bakal nangtukeun posisi penjualan eta di antara nilai-nilai sejen. Ngecek sel kosong. Sel, fungsi, mariksa naha hiji sel kosong atau henteu. Mun Bu Ani hoyong nyaho naha sel A2 kosong, rumus equaling dulu bakal ngabalikeun true lamun kosong jeung false, lamun aya usina. Rumus-rumus ieu tiasa ngagampangkeun Bu Ani dina ngalakukeun pembukuan di Excel. Sabab sadayana fungsi ieu bisa dipake pikeun ngitung, ngabandingkeun jeung nyieun laporan data usaha kalawan langkung otomatis. Equals sum range. 2 equals average range. The if kondisi hasil jika benar, hasil jika salah. 4 equals sum if range kriteria, sum range. 5 count if range kriteria. 6 max range. Latat equal VLOOKUP nilai yang dicari, tabel rentang, nomor kolom, tipe karyan. 7 equal left, text, jumlah karakter. 11 equal right, text, jumlah karakter. 17 mat, text posisi awal, jumlah karakter. 11 round, angka jumlah decimal. 14 count change, 15 equals counter range. 16 equals subtotal code function range. 17 equals trim text. 18 concatenate text 1, text 2. 19 text 1 and text 2, and 20 equals upper text. 21 equals lower text. 22 equals proper text. 23 equals len text. 24 equal now. 20 rank, number, range, order. 26 is is blank cell. Berikut adalah tambahan rumus sederhana lainnya di Excel. 27 equal ende kondisi 1, kondisi 2, 20 or kondisi 1, kondisi 2, 29 with not kondisi.
Tidak perlu if rumus nilai jika error. Tipe 1 equal lookup nilai yang dicari, tabel rentang, nomor baris, tipe carry 2 match nilai, range, tipe harian. Tipe 3 index, array baris kolom. Choose nomor pilihan baru pilihan tua. Tipe 5 bet nomor dengan product range. Equal power angka, pangkat. Equal lakins SQ to angka. Kemudian ABS angka. Fort Paris will ran between nilai minimum, nilai maksimum. Fort Zubanik equal text, nilai format. Dative tanggal awal, tanggal akhir, unit, plus tanggal. Fort 4 equal month tanggal. Fort Rim day tanggal. Fort hour waktu. Fort second waktu. Network days tanggal awal, tanggal akhir hari libur. Weekday tanggal tipe. Berikut adalah 50 rumus Excel sederhana di bahasa Sunda, sekaligus sarang penjelasan singkatnya. 1. Sum, launch, jumlah kun angka di rentang sel anu dipilih. 2. Average, ngitung average, ngitung rata-rata tina angka-angka di rentang sel. 3. If kondisi hasil jika benar, hasil jika salah, ngabalikun hasil lamun kondisi benar atau salah. 4. Sum if range, kriteria sum range. Jumlah kun angka-angka di sel anu nyumponan kriteria khusus. 5. Cumulative range, kriteria ngitung jumlah sel anu ngausian kriteria khusus. 6. Min range, milari nilai panglutik dina rentang. 7. Max range, milari nilai panggede dina rentang. 8. Lookup, lookup nilai yang dicari, tabel rentang, nomor kolom, tipe harian, milarian data dina tabel berdasarkan kolom kahiji serta balikun nilai tina kolom sejen. 9. Day, nembongkun tanggal ayeuna. 10. Left, teks jumlah tu nyokot bagian teks di kenca. Right, nyokot bagian teks di katuhu. Mid teks posisi awal jumlah karakter, nyokot bagian teks di tengah. Round, jumlah desimal, ngabuleutkeun angka karena jumlah desimal anu dipika hoyong. Count, ngitung jumlah sel anu ngausi angka. 16. Ngitung jumlah sel anu tu kosong. 11. Subtotal decode function, ngitung subtotal tina fungsi nu dipilih. 11. Trim text, ngalungitkeun spasi anu tu perlu dina teks. 8. Concatenate, atau concatenate teks 1 teks 2, atau teks 1 teks 2 an ngagabungkeun sababaraha teks jadi hiji. 9. Uppercase, ngabobogaan sadaya huruf jadi gede. Lower, ngabobogaan sadaya huruf jadi leutik. 21. Proper text, huruf kahiji jadi gede, sejenna jadi leutik. Ngitung jumlah karakter dina hiji sel. 23. No, nembongkon tanggal jung waktu ayuna. 24. Rank, number, range, order, milarian ranking hiji nilai dina rentang. 25. Sel, mariksa naha hiji sel kosong atau hanteo. 26. Kondisi suatu, kondisi 2 ngabalikun true lamun sadaya kondisi bener. 27. Or early will or kondisi 1, kondisi 2 ngabalikun true lamun salah saiji kondisi bener. 22. No kondisi, ngabalikun sabalik na tina kondisi, bener jadi salah, salah jadi bener.
12 menit kula I for rumus nilai ke error ngabalikeun hasil anu ditangtukeun lamun aya kasalahan dina rumus. 30 lookup, nilai yang dicari, tabel rentang, nomor baris, tipe karian, milarian data dina tabel ku baris kahiji, tuluy ngabalikeun nilai tina baris sejen. 31 match nilai, range, milarian posisi hiji nilai dina rentang. Tipe 2 index, array, baris, kolom, ngabalikeun nilai anu aya dina posisi khusus dina tabel. Tipe 3 choose nomor pilihan 1, pilihan 2, milih hiji nilai tina sababaraha pilihan. Tipe mod, angka bagi, ngitung sesa tina pembagian angka. 35 product, ngitung hasil kali tina rentang angka. Per angka dina pangkat usut, ngitung angka dina pangkat khusus. Telcu arlite SQ angka, milarian akar kuadrat tina angka. ABS equal ABS angka, ngabalikeun nilai absolut tina angka. Ran between nilai minimum, nilai maksimum, ngahasilkeun angka acak antara dua nilai anu ditangtukeun. Text, nilai, format, ngabentuk hiji angka kana format teks anu dipikahoyong. Bapa data diff, tanggal awal tanggal akhir, unit ngitung beda antara dua tanggal. Month year, ngabaling tahun tina tanggal. Month tanggal, ngabalikeun bulan tina tanggal. Ngabalikeun tanggal tina tanggal. Perlingan hour, ngabalikeun jam tina waktu. Paperna minute, ngabalikeun menit tina waktu. Second, waktu, ngabalikeun detik tina waktu. Network days, tanggal awal, tanggal akhir, ngitung jumlah poe, gawe, antara dua tanggal. Weekday, tanggal tip, ngabalikeun nomor poe ti satuna pikaju ti tanggal nu ditangtukeun. Days, tanggal akhir, tanggal awal, ngitung jumlah poe antara dua tanggal. Kalayan rumus-rumus ieu, pemahaman kana Excel bisa jadi langkung gampang utamina dina perhitungan sareng pembukuan otomatis.